Aduh, iya sampah. Loba kieu. Ah, nagih duit eh. Lumayan. Coba ditontonan. Eh, salah. Tapi mending keneh di ieu heula besi diwadalkeun euy. Gedean heula. Ah. Ah. Ah, lumayan. Ka mana ieu budak deui? Ah, hiji deui teh. Mana menang SCP teh teh kepodolkeun budak teh ka mana cenah. Jang. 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 Ai ai Jang, ai di geroan teh Jang. Naon, Mak? Lain main game wae angguran mah tuh. Libur sakola teh itu tuh kumbahan piring. Nah, keula tuh mah ieu kagok keur main game, keur rame, ah nih ngaganggu wae mama. Engke deui main game mah sok bro. Tuh piring tuh. A few moments later. Eta masih keneh ai ai. Ih, bejaan kela ieu keur ngapus mah, keur main game. Sok sok buru itu sok geus dibejakeun ke si bapak geura sok. Mending aing mah nih. Ah. A few moments later. Mana si bedul teh cenah nya? Ongko dek nyamper. Di dagoan teh tadi. Ini lara teuing. Ongko dek nyamper teh mah. Jadi we. Tidak dititah ku si emak ngumbah piring. Nya geus teu kuat ate. Hayang farming ieu teh. Si mama aya aya wae keur libur kene titah wae ngumbahan piring mah. Sah ngarokok heula ayeuna mah ah. Ai ai budak acan keneh ngumbah piring teh, Jang. Can mah heula ieu beuteung. Nah, aya haseup ieu teh Jang. Ngarokoknya. Henteu mah ieu taina karek bijil. Jadi ngapul keneh. Kade sia ngarokok. Henteu mah. Oh, sok sok atuh buru. A few moments later. Mananya si Bedil di WA tengah balas wae, engko rek ngepush ya terek mabar. Lebar euy geus hese ya geus epic. Aduh, jabat terek turun season. Ah, samper we lah ka imahna ah. Resep euy kamari ge maenna euy Hyper Rafaela jeung si Bedil teh euy. Makan piring we. Iya, Bedil. Ah, mana kalau dibalang-balangkeun kitu Bedil. Tahu gitu. Urang kita ngumbahan piring ku si emak. Ku urang teh kumbahan we piring lah hungkul. Sok, emang ieu naon tah? Eta lain piring tapi maksud si maneh tah ngumbah piring teh kabeh jeung ieu ieu na tah. Lain piringna hungkul. Aing salah Eh, salah. Malah lamun diuk teh geura mun sakola teh tong diuk di tukang wae. Ciga urang atuh dihareup. Diukna Di setrap.